bakalna dunia kacau balau anu luar biasa. Di mana-mana huru-hara, sekup lati mimiti, sekup keluarga, RT, desa, kecamatan, kabupaten. Wah, tuntutanana macam-macam, ekonomi lah, tuntutanana politik lah, dan lain-lain macam-macam. Antara negara ribut, walut dunia. Islam terpepet, anu bener-bener hayang nyalametkeun agama, lompatlah ke Mekah. Tanda jelema bakal lalumpatan ke Mekah, Mekahna sekitar haram bakal dilebaran deui kuari geus mulai. Apapun yang terjadi, milik siapapun cak raja, ini harus dijual, dibeli ku raja, dilebarkeun kuari geus terjadi. Madinah dilebarkeun. Ieu teh nya mah nyaho atau teu nyaho kana riwayat eta nu dijelaskeun ku Kanjeng Nabi bakal kos kitu bae. Engke ti negara masing-masing Indonesia, Malaysia, Thailand, dan berbagai negara kobon udah reket mah di Timur Tengah, Iran, Irak, Turki, Pakistan, India, wabeh datang hatta di Eropa, Spanyol, hatta di Amerika dan lain sebagainya datang ke Mekah nyelametkeun agama. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya. Ayat ieu neruskeun ayat nu kamari. Di mana kamari dijelaskan bahwa engke di yaumal kiamah para rasul-rasul dipanggil ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ditanya para rasul teh deuk dipenta pertanggungjawaban tentang tablighur risalahna. Kena kasaksian ku umat. Kena kadenge ku umat, kena kanyahoan ku umat. Maksudna ndak mengecek mana umat nu iman ka rasulna di masing-masing zamana jeung mana umat anu teu iman bahkan ngalawan ka rasul-rasulna, maka rasul dipanggil ku Gusti Allah di BAP, ditanya soal nyampaikeun risalahna. Masya Allah. Ulah-ulah rasul dipanggil ku Gusti Allah anu ieu teh ancamanana neraka. Sangkilang bupati bae dipenta pertanggungjawabanna, gubernur dipenta pertanggungjawabanna, DPR dipenta pertanggungjawabanna, nyana teh kesang badag kesang alus. Lamun nyana teu main jalan dapur bahaya. Untung jalanna aya dua, hiji jalan hareup, kadua jalan dapur. Lolobana pejabat make jalan dapur. Iyalah lantaran deuk dipenta pertanggungjawabanna presiden. Deuk mikeun jabatanna ka penerus bangsa. Ieu dipenta pertanggungjawabanna. Selama nyana menjabat satu periode atau dua periode, apa yang telah dilaksanakan sesuai atau tidak pelaksanaan dengan aturan-aturanna. Lantaran sing ada negara urang teh lain milik pejabat, kutitipkan bangsa dan negara ku Cek Bung Karno. Bahasana ge kutitipkan. Bener sia nyekal titipanana aman. Teu bener sia, di dunia bisa aman lantaran bisa jalan dapur, tapi tidak ada yang bisa aman di Mahkamah Agung Rabbul Jalil di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Bakal disaksian ku urang bagaimanakah Bung Karno dulu, dan bagaimanakah Soeharto dulu, dan bagaimanakah Gus Dur, bagaimanakah Megawati, termasuk orang yang kecil Habibi. Bakal dipenta pertanggungjawabanna, kok bisa lucu eta tim-tim, termasuk SBY dua periode dipenta pertanggungjawaban ku Gusti Allah engke di Rabbul Jalil, urang sebagai saksina. Muncul coba saksi nu pernah di presidenan ku SBY, coba ka dia. Wah kabeh berdesak-desak. Pan berdesak-desakan, saya saksi. Kumaha sia ieu? Waktu presiden SBY jadi presiden teh bensin kumaha? Wah. Dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Buruh ditanya, petani ditanya, pedagang ditanya, kabeh ditanya. Di dunia mah bisa lulus di MK, di dunia mah bisa lulus di KPK, di dunia mah bisa lulus di berbagai-berbagai kendala-kendala lantaran bisa jalan dapur. Di hareupeun Allah malaikat mah teu bisa
disogok lantaran malaikat tak tebekian dahar. Tebekian dahar, jadi makan nyogok makan naon atau malaikat tak diberi awewe, hebat tu hayang cak malaikat. Tayang emang polisi asal diberi awewe beh aja bae irungna bekah. Wah, ini makanan gua. Teta. Iki Rasul teh dipanggil ku Gusti Allah. Hendek ditanya soal tablighu risalahna sesuai atawa henteu. Nu bisa ngomong sakitu ge Rasul teh tepat-tepat bae. Ngelaksanakeun tugas dan upahara. Begitu dipanggil ku Gusti Allah, kumaha jawabna? Qalu la ilma lana innaka antallamul ghuyub. Eueuh nu bisa jawab ka bege nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, da Gusti nu maha uning kana urusan-urusan anu gaib mangga nyanggakeun eueuh nu ngajawab. Panggil Kangjeng Nabi Isa. Isa maju. Maju Kangjeng Nabi Isa. Tanya ku Gusti Allah, selama maneh hirup di dunia dijieunkeun pangeran ku umat Kristiani, dijieunkeun Tuhan ku umat Katolik, dijieunkeun pangeran ku umat Kristen Protestan, nah ieu maneh teh nitah ka umat bahwa maneh teh pangeran. Nyangakeun sadaya-daya Gusti ka Gusti, Gusti nu maha uninga, abdi beusi kacaletot ngomong Gusti. Rempana bilantaran ieu teh seuneu di sekelilingna, salah seren neraka. Teu mamrih eta Rasul, teu mamrih eta Nabi, teu mamrih eta Wali, teu mamrih eta Kiai, komo Kiai sekuping. Wah, seren tamang geus. Atau kau mau lurana tamang? Oh, gus tama mau toko dimin karena rakan lagi tamang. Hese, gus. Ia mah bahkamah anu luar biasa, ia mah ngegeter kabegetar berhadapan jeng kenyataan. Mantekan yang Nabi Isa kenyari eta. Ilmalana innaka anta alamul guyub. Gus ingatkan sadaya-daya mah enggak ada ayat catetanan gus. Tanya Rokib, tanya Atik. Mangga abdi mangis teu bisa nyarita beusi kacaletot. Isa. Iz qala Allahu waktu nyarita Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Isa, maksudna didongengkeun bakal ieu teh padahal mah engke di akhirat. Didongengkeun nu bakal terjadi di akhirat ka urang supaya umat-umat Katolik, Kristen, Protestan termasuk umat nu lain nyahun kejadian-kejadian nu bakal ditanyakan jaga di yaumul kiamah. Masya Allah, dibacana kuari dimensi pikiran orang ke alam akhirat, alam hisab, alam mahsyar. Ia teker ceritakan di alam mahsyar orang bakal nyaksian. Diceritakan kuari abeh nyahun teteta bangsa Katolik-Katolik, Protestan-Protestan, Kristen di sampingnya ta, supaya umat-umat tu lainnya nyahun Kanjeng Nabi Isa bakal dipanggil ku Gusti Allah, bakal ditanya jeung dicaritakeun keistimewaan-keistimewaan Kanjeng Nabi Isa, padahal Kanjeng Nabi Isa lain pangeran. Yeulah dicaritakeun ku ari, dicaritakeun ku ari kurang, padahal mah ieu nyaritakeun jaga nu bakal terjadi di yaumul qiyamah. Untung urang ngaji alhamdulillahirabbil. Jadi nyaho geus pikiran urang ku ari ulah mikiran dasi. Ulah mikiran sapatu herang, ulah mikiran jas, ulah mikiran samping, ulah mikiran jabatan, ulah mikiran pamajikan, ulah mikiran anak. Kuari teh urang ngahayal, ieu teh di mahsyar. Jadi geus kadahar uduk oh masalah, guys. Di mahsyar ieu. Ya Allah. Direnung, torikoh mah alam teh mulyana Baitullah, mulyana para malaikat termasuk Jibril. Kemudian direnung deui ku para waliullah mah Baitul Maqdis, direnung deui neraka, direnung deui surga, direnung deui mizan, direnung deui jembatan Shiratal Mustaqim, direnung deui ketika orang di BAP. Renungan-renungan etalah anu membuat dorongan ke batin seseorang nu ngerenung supaya bangkit semangat ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala.
mun teu direnung urang kos urang kieu bae. Geus urang mah atuh kuari mah ngadengekeun renungan-renungan para wali-wali Allah. Anu geus jadi nyana mah deukeutna jeung Gusti Allah teh renungan manehanana ku urang dibaca oh kitu. Januturkeun mah hese aya qonaahan, aya zuhudan, aya uzlahan. Kemudian ku urang teh tadi deuleu merenung ka zuhudna para wali, qonaahna para wali, tawakalna para wali. Beuh, hese jasa. Lantaran nyana mah keur carita zuhudna bae nu aya bagikeun nu eueuh ulah diteangan saha jelemana satangerang coba. Ulah-ulah budak sakola geus sama sakola mah geus jurusan kiai bae nu aya jurusanna eueuh hiji-hiji aja. Nu aya bagikeun nu eueuh ulah diteangan. Itu cuma temu mau bukan nonon. Tunggu segitu mah. Itu orang Cisoka tuh ngomong mau bukan nonon. Tunggu segitu mah. Iman ndek lain nyaritakeun boga nanaon, ndek nyaritakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta cenah dahar, mun masih keneh mikiran dahar, sia ulah make norekat-norekat. Cicing sia ditu ngejedog tu ngojeg sia. Mun masih keneh nyaritakeun dahar, nginum, ngojeg di ditu ulah nyaritakeun torekat. Nyaritakeun torekat mah deuk pepegatan jeung dunia. Emang dititah, ulah loba omong sia disoekeun sia ku aing. Can datang berarti elmuna. Encan datang, dahar mang nungaturna Allah lain urang, nginum mang nungaturna Allah lain urang. Urang mah dititah nage ibadah ka Gusti Allah, cak Gusti Allah. Laksanakeun hak sia ibadah ka aing, urusan rizki aing nu ngatur, ulah sok bilu-bilu urusan aing. Sia mah aing urusan aing ku sia dipilu-pilu, aing urusan sia teu dilaksanakeun, tolol sia. Urang lamun dikitu-kitu di akhirat, je, maju. Geus rarasaan teh rarasaan aing neraka. Geus boga nya ge rarasaan asana asana. Sabara taun ge hirup di dunia? 60. Pake naon? Lolobana hirup di dunia? Dagang. Hasil dagangna? Pake meuli sawah. Hasil sawahna? Pake kawin ka karaon. Cek malaikat tuh ayo makanan gua ayo Malik cek malaikat Zabania Malik ya hiji ya mangsa orang ya jahanam bukakan jahanam sia di dunia 60 tahun tulisan sholat masa etik jasa ngan lebaran doang iya lo lobana sia dagang bae dagang pandagang mah urusan lah eta mah rizki urusan rizki mah pan Gusti nu Allah nu ngatur cak Gusti Allah ge rizki mah aing nu ngatur wa ma min dawatin fil adi illa Allahur rizquha teh setiap nu kumalanang di dunia boro-boro jelema cacing Allah nu ngarizkian tuma Allah nu ngarizkian sia geus ikut campur urusan Allah ai urusan sia salat sagala puasa henteu cak jabannya seret geus ulah loba omong temen ukus seret di seret cek pemajikan lah ke haji dadah cek ya haji sial dadah lagi sial gini makanya di BAP ya sial aduh tak itu orang namun ingat kadinya masya Allah ndekumahan numantak direnung ikir cahitir renungan renungan para wali wali itu yang ngerenung muna yang di BAP disaksian ku manusia triliunan ke nunga BAP na malaikat perintah Gusti Allah salah neraka. Beuh, ieu aing hirup. Coba eta sugih henteu kadaan. Lamun sugih onah mancara batur seubeu di dunia pan aing mah nya cape mamanggul waluku. Nya cape nutur-nutur buntut kebo. Nya cape aing dahar ge nganjeng lauk asin bae. Ai di akhirat dia kos kieu tar renungkeun ku urang. Salamet moal aing sih. Masyaallah, lamun urang ngerenung ka dinya, ketika urang ditanya, "Eca, sok ngaji kan ka Cilongok?" "Ah, sok." "Make motor naon?" "Sekobe." "Menang di mana?" "Ngeridit." Teu nyaho sia ngeridit haram. Hah? Mun urang ngerenung ka dinya, Gusti Allah meureun cilaka." Geus lah, sekobe jual, ngeridit nu gede deui. Ya Allah,
ilah renungan-renungan. Jadi urang teh ditangger renung alam dunia, renungkeun ku urang nu amal bakal kabawa ka alam akhirat, renungkeun ku urang. Eta teh tafakur teh ngaranana. Tafakur jeung muraqabah diaturlah ku ahli-ahlina, yakni para wali-wali Allah. Jalan untuk usul ke Gusti Allah tilu, hiji tafakur, dua muraqabah, tilu zikir. Zikir mah tamah jang ngabenturan nafsu-nafsu urang. Zikir mah jang ngabenturan dong la ilaha illallah perjalananana anu kudu dilaksanakeun ku urang, zuhudna, qonaahna, tawakalna dan lain sebagainya. Ai sakadar zikir doang mah zikir. Watuh urang ge aing ngariung ka dulu cau ambuna gede panjang zikirna. Mun cau nu laleutik teh cau naon kana? 11. Zikirna 11 bae cau na ge laleutik ye mah. Eta zikir urang. Tapi masalah emang datang ka dinya atuh terus bae ngan imek keur carita jelema nu murni, jelema anu berpangkat insan kamil, anu lurus ka Gusti Allah. Tanpa pernah melirik sebelah mata ke dunia, tanpa melirik karena jabatan, tanpa melirik karena tahta. Ijibe Allah. Ini kurang erik di hawalan dia jelema model kitu. Masya Allah. Nah ya kanjeng Nabi Isa dipanggil ku Gusti Allah ditanya, ya Isa bin Maryam adzkur ni'mati 'alaika wa 'ala walidayk idh ayyadtuka biruhil qudus. Keistimewaan kanjeng Nabi Isa alaihi salam di dunia ayat 7. Keistimewaan kanjeng Nabi Isa di dunia ayat 7 sangat menonjol, luar biasa. Di luar jangkauan manusia, di luar konstatir manusia. Hese neangan tandingna model jakang jeung Nabi Isa alaihi salam. Tepikeun ka datang ka kiwari moal aya tanding kanjing Nabi Isa mah. Keistimewaanna dipuat di Al-Qur'an nu bakal kadenge ku urang engke dipenta pertanggungjawaban di hareupeun Allah, di Rabbul Jalil. Urang ku ari geus nyaok keistimewaanna 7. Hiji, hei Isa, putra lalaki Maryam, inget anjen karena nikmat kaulah nu telah dibikin ke anjen jeung ka indung anjen, kudu disyukuran nikmat tersebut. Kaulah nu agung cek Gusti Allah melen mere nikmat ke anjen 7. Hiji, Isa inget anjen, iz ayyadtuka biruhil kudus, waktuna kaulah nguatan ke anjen biruhil kudus dengan malaikat Jibril. Kumaha mang? Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Borosot kanjeng Nabi Isa lahir tanpa bapa. Kanjeng Nabi Isa mah putra daripada Siti Maryam. Nu Siti Maryam tea hamilna diperintah ku Gusti Allah, malaikat Jibril tetah niup leungeun baju Siti Maryam. Ditiup eta mah sakadar sabab doang, tampak kitu ge bisa. Malaikat Jibril liup, fuh. Beuteungna langsung karasa hamillah. Dicaci dimaki Siti Maryam. Lompat ka leuweung. Tanpa bicara Siti Maryam. Lantaran Siti Maryam waliatullah. Lain jelema sambarangan Siti Maryam teh. Jelema nu murni jeung suci, nu bakal ngalahirkeun manusia murni jeung suci. Tapi samemeh kelahiranana Siti Maryam dicaci dimaki, dianggap pezina Siti Maryam teh. Panjang dongengna nu geus didongengkeun di surat Ali Imran. Ieu mah neruskeun rek nyaritakeun keistimewaan kanjeng Nabi Isa, nu bakal dipertanyakeun ku Gusti Allah. Lahir ka dunia kanjeng Nabi Isa mah keur diayun keneh, keur diayun keneh. Dibantu ku malaikat Jibril bisa ngomong. Lantaran dituduh zina Siti Maryam, kulantaran dituduh zina, orok tersebut ditanya. Begitu ditanya nyarita, inni abdullah ataniyal kitab, kulama hamba Allah nu dibere kitab ku Gusti Allah Injil bakalna. Hamba Allah hiji
sahatah anu ngabantuan ngomong keur waktu di ayunan, sahatah anu ngabantuan ngomong keur waktunya na aya di buayan, keur manehanna jadi orok. Biruhil Kudus malaikat Jibril jadi pendampingna, dioyakeun ku malaikat Jibril sungutna lisanna, dibere bisa ngomong hakikatna mah Gusti Allah anu nyandingkeun malaikat Jibril ka diri Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Tadenge inni abdullah atani alkitab. Kadenge ku masyarakat. Iji. Nomor kaduana. Engke bakal nyerita deui nu sarua bahasana wakahla, setengah tubuh. Ieu ayat wakahla nandakeun yufidu nuzulahu qabla sa'ah, bakal turun deui Kangjeng Nabi Isa memeh kiamat. Lantaran aya bahasa wakahla. Wakahla teh umurna setengah tubuh. Kanjeng Nabi Isa waktu diangkat ke langit ku Gusti Allah, dikejar-kejar ku Yahudi, umurna 33 tahun, 3 bulan, 3 poe. Itulah Kanjeng Nabi Isa diselametkeun ku Gusti Allah, ari aya di luhur langit. Tanda ayana di luhur langit ketika junjunan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'raj pendak sareng Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Aya keneh di luhur. Masyaallah. Jag-jag wa ringkas. Tah Kanjeng Nabi Isa diangkat ka luhur langit diselametkeun ku Gusti Allah, nu dongengna geus dicaritakeun dina surat Ali Imran. Ayalah jelema anu akur jeung Kanjeng Nabi Isa atawa anu persis jeung Kanjeng Nabi Isa dibunuh, disalib, dianggap Kanjeng Nabi Isa pecinta Kanjeng Nabi Isa, disalib. Nu kuari kieu bae teh ya, tadi salib teh make calana-calana acak. Nu dianggap pangeran eta teh tah. Eta teh lain Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Kanjeng Nabi Isa naik ka luhur langit, diangkat ku malaikat Jibril. Yeulah tah ai iz ayyatuka biruhil Kudus. Ai muatan ka anjeun cak Gusti Allah. Hai Isa, dengan dibarangi kuruhil Kudus tukan limun nasapil mahdi, anjin bisa nyerita waktu kerdi ayunan wakahla, anjin bisa nyerita anu sarwa bahasana ini Abdullah atani alkitab, ketika anjin diturunkan di langit ke dunia engke di akhir bakalna dunia kacau balau anu luar biasa di mana-mana. Huru-hara, sekup lati mimiti, sekup keluarga, RT, desa, kecamatan, kabupaten. Wah, tuntutanana macam-macam, ekonomi lah, tuntutanana politik lah, dan lain-lain macam-macam. Antara negara ribut, walut dunia. Islam terpepet, anu bener-bener hayang nyalametkeun agama, lompatlah ke Mekah. Tanda jelema bakal lalumpatan ke Mekah, Mekahna sekitar haram bakal dilebaran dekuari geus mulai. Apapun yang terjadi, milik siapapun cak raja, ini harus dijual, dibeli ku raja, dilebarkeun kuari geus terjadi. Madinah dilebarkeun. Ieu teh nya mah nyaho atau teu nyaho kana riwayat eta nu dijelaskeun ku Kanjeng Nabi bakal kos kitu bae. Engke ti negara masing-masing Indonesia, Malaysia, Thailand, dan berbagai negara kobon udara deket mah di Timur Tengah, Iran, Irak, Turki, Pakistan, India, wabeh datang hatta di Eropa, Spanyol, hatta di Amerika dan lain sebagainya, datang ke Mekah nyalametkeun agama. Kebeneran kayak pemerintahanana teh deui membuka lebar-lebar, geus nego jeung berbagai negara lantaran terjepit di negara masing-masing. Kuari mah masih hesek ada orang jadi igomah di Mekah. Baheula babari, wari hese, engke babari deui asup ka Mekah teh untuk penyelamatan agama, melindungi Baitullah dan lain sebagainya. Engke bakal cari cing di Mekah. Engke menunggu manusia adil, Imam Mahdi. Kenu bakal didongengkeun di Qurtubi, turunlah Imam Mahdi untuk melawan musuh Allah. Ialah Dajjal. Turun Dajjal, tekuat Imam Mahdi. Turunlah Kanjeng Nabi Isa alaihis salam. Kanjeng Nabi Isa engke turun, sanggeus turun engke hararudang nu aya dina surat Kahfi, yakni ashabul Kahfi. Muksalmina tamliho martunus saribunus dunwanus saribunut kafiar kapsatat
taya-taya kabehara rudang untuk menjadi tentara Allah mengikuti Kanjeng Nabi Isa alaihis. Cek sakaulna lain kitu. Iya, Imam Mahdi heula lantaran memehna dajjal heula. Dajjal teh poha rajasa, bisa hiber ti Amerika ka Indonesia, kamari bakal karek David hungkul. Engke mah bisa hiber ti Amerika ka Inggris, ti Amerika ka Jerman, ti Indonesia ka Arab, hiberannya nama naon dicekal jadi emas, leungeun ka tuhu bakal jadi surga, leungeun keca bakal jadi neraka. Nyana ngaku-ngaku pangeran, asal teu percaya dibunuh ku nyana, asal teu percaya dibunuh. Mending dibunuh teh ngan sok dibunuh mah, dibunuh, diusap, dihudangkeun, dipercaya teu si aing pangeran. Jelema kualut kabeh sujud ka dajjal, kuari mah kakarak sujud ka atut doang. Engke mah ka dajjal ujianna. Dajjal disujud, oh iyo pangeran teh, hayang duit, cekel. Yo, hayang emas, cekel. Yo. Ujianana naon kebutuhan-kebutuhan urang. Cak urang kulon teh kami mah ieu geus eueuh cai. Gabang, cai, hujan, maju. Turun dirinya. Wer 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 wer. Ditanya, cukup hujan? Cukup ngincar cai cukup. Eureun sia hujan. Endeuk kumaha deui? Endeuk kumaha deui ku ari mah kakarak impes daging bae geus sarujud jelema. Kakarak bunga bang bae geus sujud. Kiai nu haram-haram kan dicaci dimake jenteu aing mah kerasa siang kamu disidang di hadapan Allah. Aing geus nyampaikeun ka sia. Tapi awas sia. Kuat henteu sia nang tangan siksa Allah. Nah, ieu kuari geus sararujud ka nu koskararitu. Jabatan disujudan tanpa jabatan moal dahar murtad sia. Murtad sia, maca dua kalimat syahadat. Kuari geus mulai diacak-acak engke mah dajal langsung. Nah, didinya datanglah Imam Mahdi beserta bala tentara Ashabul Kahfi nu aya di Yordan, dibuka ku Gusti Allah. Blak. Buukna bakalna dua kali lipat tangtungan manehanna. Buajang atuh ribuan tahun tiba heula di zaman Raja Dikianus. Zaman Raja Dikianus ya teh ribuan tahun. Wah, buukna panjang, kukuna pararanjang. Kumisna pararanjang. Wuhu, pan hirup jana hirup atuh teu dikerut-kerut ya eueuh silep meureun di jero. Meneting seremna tuh. Boro-boro perang urang neuleun abe asalna budak leutik mah neuleun ge pae. Sawan atuh boro-boro neuleun nu eta. Urang neuleun nu aya di urang bae bukna rada jabrik seutik kumisna panjang matana beureum jenggotna kitu. Melotot budak leutik sawan. Atuh komo ieu ribuan taun. Dikucir ku jana tadi. Kumis wararanjang. Juang mata buru. Nyebut kalimah la ilaha illallah. Asana kapir ge kapir. Kapaksa tak kusieun. Kapaksa kusieun aing mah neuk syahadat bae kana sieun. Melawan lah ayeuna ngajungkel. Beak geus dajjal. Turunlah Ya'juj wa Ma'juj anu dibenteng ku Dzulqarnain nu aya dina surat Kahfi. Raja sadunia dua Islam teh hiji Raja Dzulqarnain nu pernah ngabenteng laut, nomor kedua Kanjeng Nabi Sulaiman alaihis salam. Raja kafir ge sadunia dua, nomor kahiji Raja Namrud, nomor kedua Firaun. Jadi sabanding bae eta Firaun, dinasti Firaun terus datang ngakuari dinasti Firaun. Datang ke kuari dinasti Firaun satu, Firaun dua, Firaun tilu. Ah, kuari ge Firaun nu kasakean lah. Mulain Firaun mah tu moal di bom Irak, mulain Firaun mah moal di bom atu kitu Libya. Mulain Firaun mah Firaun, dinasti Firaun dilanjutkeun. Termasuk dinasti-dinasti Islam ngan kedinastianna geus dikaburkeun. Diganti, padahal terus bae. Nah ieu engke kakarak turun Kanjeng Nabi Isa alaihis salam, berjuanglah Kanjeng Nabi Isa, bahkan kawin Kanjeng Nabi Isa di masa itu. Mahmur dunia teh kamahmuranna nangis hese dicaritakeun, jelema syahadat kabeh, jelema Islam kabeh, jelema iman kabeh. Ieu bakal tah ieu dalilna ke panjang dongengna deui, ieu mah keur nyaritakeun bahwa Kanjeng Nabi Isa diturunkeun deui di langit setelah dinaikkeun umur 33 tahun, 3 bulan, 3 minggu, 3 poe. Turun deui nyarita nu sarua. Kok bisa sarua kitu?
ayat tuka biruhil kudus cek Gusti Allah aing teagis muatan ka anjeun melalui ruhil kudus Jibril selalu ngabarengan anjeun. Ingat anjeun Isa hiji nikmati Gusti Allah eta nikmat kadua wa idza lam tukal kitab wal hikmata wat taurata wal injil. Ingat Isa ketika maneh rada gede begitu maneh asup ke berbagai pendidikan anjeun eueuh nu ngawurukan tapi bisa nulis sorangan Kanjeng Nabi Isa mah bisa nulis sorangan eueuh guruan begitu asup ke madrasah guruna geus dikanyaokeun Pak Guru nu bakal dicaritakeun poe ieu teh sekian poin anu kagetan guru jeung nyaoan balik maneh balik isukna kitu gede. Begitu asup deui ka majelis dicaritakeun guru poe ieu nu rek dicaritakeun teh nu rek disampaikeun ka murid anu poin kadua anu poin katilu anu cipani budak cawan kieu diantepkeun geus coba katilu kali ge kitu keneh terus coba nulis bisa sorangan dek nulis naon me nulis bahasa Arab nulis bahasa Suryani nulis bahasa Latin nulis Cina pan hese jasa Cina maka Cina mah hese jasa nulis cak urang mah sugan teh berkembang horeng bahasa ya. Tulisan teh sugan mah kembang ros horeng kan tulisan eta di dunia kekayaan Gusti Allah aya nu kos kitu aya deui urang mau mah teu ka harti horeng kunyana ge teu ka harti yeuh ta eta teh dibantu ku malaikat Jibril sehingga nulis naon bae jana teh paham bisa ngarti. Ya Allah ya Rabbi keistimewaan Kanjeng Nabi Isa lain lalawara bahkan nyaon nu diayakan nu di kantong anjeun teh eta teh aya kertas tulisanna di jero anu kageutan jero jiban bisa nyaho kitu Isa ya Allah ya Rabbi wa iz alam tukal kitab tadi mana di jero naon pesak anjeun kantong anjeun tah aya kertas dua lembar tulisanna tulisan Arab bahasa nanu dicaritakeun anu kagetan panjelma kagetan wah isa lain sambarangan jelema cenah ieu mah ieu na ye wa id alam tukal kitab wal hikmah jeung hikmah kajadian-kajadian isuk bakal nyaho kanjeung Nabi kajadian nu bakal terjadi isukan geus nyaho bulan hareup geus nyaho ka tukang dicarita-caritakeun berhikmah hartina jujur jasa adil jasa pas jasa caritaanana jeung kenyataan hikmah aran. Lamun nyarita isukan hujan tepat. Bulan hareup bakal terjadi anu tepat jasa. Hikmah aranana. Di benak hati anjeun teh tah aya terselimet. Ka dieu mang ka dieu kunaon? Di jero hati anjeun gugula ka nyaho. Aya naon? Hayang kawin jeung urang Subang nya. Ah, sia sok lobang omong. Ka nyaoan. Ka nyaoan. Masya Allah. Eta teanan Gusti Allah. Ingat Isa ketika maneh ku kaula dibere nyaho. Urusan tulisan nulis naon bae maneh nyaho, urusan hikmah maneh nyaho. Bahkan wat Taurat wal Injil, kitab Taurat maneh mapan nyaho, maneh nyaritakeun ka umat anjeun dina kitab Taurat diturunkeun ka kitab ka Kanjeng Nabi Musa mah eusina sakean dibacakeun ku Kanjeng Nabi Isa teu pernah belajar Kanjeng Nabi Isa tapi bisa. Masya Allah, urang mah belajar datang ka kolot teu bisa-bisa. Datang ka kuari teh teu bisa-bisa bae geus. Jang ngajina nundutan bae. Teu bisa-bisa. Aduh, masyaallah. Masalah. Cara iki suka mal ngaji teh sih mal ngaji. Beki bodoh atuh sia. Sakitu ge ngaji bodoh komo teu ngaji. Angges sana tuh. Wazzabur jeung kitab Zabur nu diturunkeun ka Kangjeng wa Taurat wal Injil. Berikut Zabur ge nyaun diturunkeun ka Kangjeng Nabi Daud komo Injil mah nu diturunkeun langsung ka Kangjeng Nabi Isa alaihis. Gideg kabeh jelema di saat eta. Angkat topi kabeh ka Kanjeng Nabi Isa. Bingung kabeh menghadapi Kanjeng Nabi Isa. Lantaran kaistimewaanna pohara, leutik keur di ayunan bisa ngomong. Engke, ngan engke mah engke bakalna. Geus, jang urang mah nu dicaritakeun di yaumul kiamah.
ketika Kangjeng Nabi Isa diturunkan engke di zaman mantas zaman Imam Mahdi. Encan kalaksanakeun ieu mah wakah lama. Nomor kaduana, Kangjeng Nabi Isa bisa nulis berbagai bahasa, tulisan-tulisan bisa. Nomor katiluna, nyahuun kana isi kandungan-kandungan di jero hate manusia, bahkan tulisan-tulisan jeung nyaritana tepat, sangat berhikmat, jujur, adil. Moal aya mungkir ka ucapan Kangjeng Nabi Isa. Nomor selanjutnya, apalin kitab Taurat, apalin kitab Injil, kitab Zabur, komo Injil mah pohara jasa. Geus teu bisa kukumaha manusia saat eta menghadapi zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Mana deui keistimewaanana? Ingat Isa, cakus ya Allah. Wa itakhluqu min at-tini ka hayati at-tayri fatanfukhu fiha atakunu tayran biizni. Kangjeng Nabi Isa teh nyokot lempung kemudian diemple-emple dirupakeun manuk manyar. Manuk manyar nya sia ka manuk manyar. Teu nyarahoeun jemaah manuk manyar mah mun musim panen wae lolo-lolobana manuk manyar. Manuk manyar teh resepeunana jeung ayana ku Gusti Allah entah mah saat-saat geus bararekah. Teta tea babarengan jeung manuk peking nu mantak di sawah teh aya bebegig. Eta tea jang nyingsieunan manuk manyar jeung manuk peking. Si sabat teh nyaho pan. Ya sia mah pabrik nyahona. Oh, engke di kitu-kitu di oya-oya guprak manuk hiber. Tah manuk manyar tea tukang malingan pare nu aya di sawah. Baheula mah nu maling di sawah tea manyar. Manyar ku ari mah make dasi. Beda rupa doang sebenarnya. Manyar namanya teta kene. Nah dirupakeun ku Kangjeng Nabi Isa dibentukkan manuk. Dibentukkan manuk dikitu-kitu. Ajuh ku Kangjeng Nabi Isa ditiup. Begitu ditiup hiber bisa sasaga coba eta. Lempung dibentukkan manuk ditiup hiber jadi manuk beneran. Paneta lain bantrak-bantrakeunan. Numantak baheula mah eta bangsa tukang ngangon-ngangon karar itu. Tukang ngangon geh nyokot lempung nu hideung diemple-emple aja di bolongan ditiup ngan teu jadi manuk. Sasada doang tuit di bolongan kiri ka tuhu geu dikitu-kitu. Cek jana mah pajar manuk bareunanan puguh eta mah lempung keneh. Nurutan Kangjeng Nabi Isa ngan teu kesampaean. Dongeng naoreng kana eta. Patani baheula teh aya dongeng naoreng pangangon teh asa ngieunan tina lempung, mun rapi kitu-kitu kujana aja ditiup di bolongan, beuh pinter jasa. Dibawa ka imah kolotna ngamuk. Ulah dibawa ka imah, ulah sok ditiup kos kitu. Kunaon? Asok eueuh beas di imah. Gabah asok hepek, siap carekan kana mun mawa ola olie. Eta ka imah bangsa nu huhu nu karar itu tah bangsa suling bangsa ola-olie anu dina naon karang-arana kitu tarompet termasuk manuk nu harus carekan ngomong pijeun kunaon ye gabah hepe sia moal aya eusian atuh ku ari mah atuh panukul sakali itu dibawa ka imah mata geuh gabah dina geuh gabah suling dibarawan ka imah gitar dibawaan ka imah baheula mah anti imah diasupan ku nu geus kitu. Mata budak angon teh neundeuna ge jauh ti imah beusi dicarekan ku Abah. Ku ari mah Abah na suling sia ka mana coba aing nyobaan. Ye tolol bapak. Beda jaman kamari ieu. Jaman kula leutik jeung jaman ayeuna jauh bedana masyaallah jaman murni. Budak neundeun ola-olie, neundeun suling, neundeun mamanukan ge embung di imah. Mung di imah di saung bae di dieu tadi tutupan ku nyana ku talokop. Kunaon ditandang dia besi ka nyahoan ku Abah. Budak ku ari mah talokop ge teh nyahoan. Talokop teh talokop awi. Teundeun di dinya besi ka nyahoan ku Abah, ku Emma sok nyarekan isuk-isuk kakarak ditempo deui jujur jasa budak baheula. Masyaallah embungeun mawa nu kitu ka imah besi teu dahar cak teh. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nyieun mamanukan tina lempung ditiup hiber sasada jadi manuk beneran. Tongkon ku jelema pohara jasa Isa. Tah eta keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Mana deui keistimewaan teh?
tambah deui kaistimewaan anu nomor kalimana wa tubriul kaopatna wa tubriul akmah wal abras bi idzni bisa nyageurkeun anu buta bisa nyageurkeun nu lampang nu buta bae nu sakitu hesena bisa dicageurkeun lampang nu sampe ka ayeuna eueuh obatan ku Kanjing Nabi samah diusap doa aya jelema buta usap Kanjing Nabi bet muka aya jelema lampang corop usap bet aya jelema kitu nu sok baruntung danan ngaranana lepra kusta lepra usap cageur komo nyeri huntu mah di deuleu doang cageur. Jadi untuk mangga sosial diri kita ngesager, iya keistimewaan Kanjeng Nabi Isa alaihis salam. Masya Allah. Paling gak sakdai nomor kalima. Wa itu khrijul mauta bi'izni. Waktu na Kanjeng Nabi Isa alaihis salam bisa ngahudangkeun jelema nungges maot nungges puluhan tahun ratusan tahun ribuan tahun di jero kuburanana bisa dihudangkeun ku Kanjeng Nabi Isa ieu teh alat mujizat jang tablighur risalah supaya umatna iman ka Kanjeng Nabi Isa bahwa Kanjeng Nabi Isa teh utusan Allah dibere kaistimewaan. Coba Isa mun bener maneh Rasul Allah tah kuburan coba tah ulah nyian manuk mah jadi emplek-emplek itu kadeuleuh tah di jero kuburan hudangkeun teh Kanjeng Nabi Isa mun kula bisa ngahudangkeun mana iman kami ditepak doang ku Kanjeng Nabi Isa ya sahibal makbarah gub biiznillah ah bukanya nah teh nu kaluar teh jelema hideung kos orang Afrika nyanyi bari goyang-goyang tong teng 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 eta kabeh gideung bae beuh isa sihirna pohara amat sihir tuh padahal mah eta teh mujizat coba tanya cek kaumna ditanya hey mananta saha anjeun abdi hirup di zaman raja di zaman Kanjeng Nabi Daud alaihi salam pagawean naon anjeun baheula keur zaman Kanjeng Nabi Daud ulama nek nyaingan Kanjeng Nabi Daud. Kanjeng Nabi Daud mah suarana bagus, aju kula sok nyaingan tapi teu kasaingan kula mah jore bae. Jadi kula teh penyanyi di zaman Kanjeng Nabi Daud. Mane iman teu ka Kanjeng Nabi Daud? Alhamdulillah kula iman ka Kanjeng Nabi Daud. Kumaha masyarakat? Geus kadenge? Alah sihir tamah. Coba balikeun deui. Dibalikeun deui. Balik deui irji bismillah. Balik deui. Balik deui ka jero sok nutup deui kuburan. Masya Allah diiring-iring deh kalau nggak bisa coba catat kuburan nu iya atau kuburan iya kuburan sata mun kula bisa ngahudangkeun anjeun iman beneran benar wari atuh coba maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna isa rasulullah engke hudangkeun heula dihudangkeun ku Kanjeng Nabi Isa ya sahibal makbara boom biiznillah hudang dengan izin Allah dan iradat Allah blak muka assalamualaikum ya Isa kumussalam cek Kanjeng Nabi Isa man anta ana Yapis ibnu Nuh kuli kuring ia adalah Yapis putra daripada Kanjeng Nabi Nuh masya Allah kurang kumaha cek kaum lagi balikin deh kehela cek Kanjeng Nabi Isa ditanya heula anjeun nyaho ka kula nyaho saha kula Isa alaihi salam kula teh sebagai naon Rasul Allah saha jelema anu iman ka Isa kuari salamat lamun jelema teh iman bakal cilaka ulah kos kitu balikeun deui ka kuburan wah nu bae dah blon masyaallah cek Kanjeng Nabi Isa RJ biiznillah balik deui ka jero kubur loba-loba deui nu dihudang-hudangkeun ku Kanjeng Nabi Isa tetep bae teu iman sebagian kecil nu iman ya Allah ialah keistimewaan Kanjeng Nabi Isa alaihis wa idz kafaftu bani Israila anka idz jitahum bil bayyinat ingat Isa anjeun waktu dikejar-kejar ku Yahudi ketika anjeun nyampaikeun dakwah ketika anjeun nampekeun risalah titah ngimankeun ka aing cak Gusti Allah itu di akhirat
Maneh teh titah naohidkeun ka aing jeung titah percaya ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai rasul aing. Kemudian anjeun ngaluarkeun berbagai mukjizat-mukjizat ti aing. Tapi geuning umat-umat Yahudi mah tetep bae mempertahankeun gede huluna. Tidak iman ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai utusan aing. Endahan dikejar-kejar anjeun teh. Pan anjeun teh dikejar-kejar. Begitu deuk beunang pan anjeun diangkat ka luhur langit. Aing pan eta cek ku si Allah nunahan ti kejaran Bani Israel. Yahudi nu rek ngabunuh anjeun. Ingat iz kafamtu ketika aing nahan Bani Israel ka Bani Israel anka terhadap anjeun. Inamu bikotlika ketika eta Bani Israel dek ngabunuh anjeun. Ijitahum bil bayinat ketika anjeun menyampaikan risalah kamanehanana dengan berbagai mujizat. Faqala alladheena kafaru kumaha cek jelema-jelema nu kafir. Faqala alladheena kafaru minhum in hadza illa sihrum mubin. Yahudi nu kafir kana karasulan Kangjeng Nabi Isa ngomongna ge inte aya hadza anu ku anjeun disampaikeun berbagai mujizat. Ieu mah teu aya lalaon illa sihrum mubin. Sihir ieu mah Isa. Dina hadis dina ayat lain mah dicaritakeun illa sahirum mubin. Ai sahirun mah isim fa'il. Ai isim fa'il mah berarti ka Kangjeung Nabi Isa na anjeun mah pasihir Isa. Teu percaya ka Kangjeung Nabi Isa alaihis keistimewaan luar biasa Kangjeung Nabi Isa. Hiji deui. Wa idh auhaytu ilal hawariina an aminu bi wa bi rasuli. Ingat anjeun Isa ketika kaula ngawahyuan ka kaum hawariin maksudna mere ilham amartuhum malalisanihi aing marentah ka kaum hawariin atas lisan Kangjeung Nabi Isa supaya aminu bi wa bi rasuli. Ariman anjeun ka kaula ya ne ka Gusti Allah jeung ka Rasul kaula dibere ilham kalu ngucapna kaum hawariin teh kumaha amanna wa syahad bi annana muslimun. Kaum hawariin teh pengikut-pengikut Kangjeung Nabi Isa ashabu Isa wa khawasu pengikut Kangjeung Nabi Isa anu kuat imanna ka Kangjeung Nabi Isa alaihi salam anu dibere kaleuwihan kaistimewaan. Terus tutur-tutur Kangjeung Nabi Isa iman diberi ilham ketika kita iman ka Gusti Allah jeung ka Kangjeung Nabi Isa nyana ngomongna amanna kami iman ka Kangjeung Nabi Isa iman ka Gusti Allah iman ka Kangjeung Nabi Isa alaihi salam. Kemudian wasat saksian ku anjeun Isa bi annana muslimun. Kami mah jelema nu muslim iman ka anjeun, iman ka Gusti Allah jeung iman ka anjeun. Saeutik kaum hawariin teh nu ngabantu kana kalangsungan dakwah Kangjeung Nabi Isa alaihis. Kumaha eta ceuk kaum-kaum Nasrani? Dulur kebehan. Ingat tiba heula datang ka kiwari asana zaman mencatat eueuh duana manusia model Isa. Orok keneh bisa ngomong lahir suci ti wanita suci Maryam alaihis salam barijeung tanpa bapa kesucianna nu luar biasa kanyahona mulai ditulisan berbagai tulisan jeung rahasia-rahasia hikmah Injil Taurat Zabur nyaweun moal aya tanding manusia model Isa. Kemudian nya bisa nyieun hewan bisa ngahudangkeun jelema nu pararaeh ratusan tahun ribuan tahun bahkan keistimewaanna nya bisa hiber bisa nyiples geus. Setelah Isa tidak ada sekarang kita nobatkan rame-rame bahwa Isa adalah bukan manusia tapi Isa adalah Tuhan. Setuju? Cakaumna setuju. Ulah letik-letik atuh sia setuju na. Mugede. Dengan keistimewaan Isa mulai dari kelahiranana sampai ka nyana dakwahna istimewa moal aya tanding tibaheula
dan sejarah mencatat sampai kiamat pun tidak akan ada bandingannya Isa alaihi salam. Kita nobatkan Isa sebagai Tuhan. Setuju? Setuju. Maknya pangeran dinobatkan ku manusia. Otak pikir. Aing memeh Isa pangeran saha? Maknya manusia, Isa manusia dilahirkan hanya jadi pangeran. Tekahar. Iya ayatna yeuh. Saking keistimewaanana bisa ngahirupkeun nu paeh. Bisa nyeun manuk dihirupkeun dan lain-lain sebagainya hikmah nu geus nu encan bisa kanyawan ku Kanjeng Nabi Isa. Ja lukis kieu mah adalah pangeran. Kita nobatkan Isa adalah Tuhan. Pembantu Isa Rohil Kudus Tuhan. Pencipta alam Tuhan Allah Tuhan. Tiga Tuhan, Tuhan Allah Ruhul Kudus, Jibril dan Isa, tiga menjadi satu Tritunggal. Tiga tunggal satu, tiga jadi satu, itu adalah Tuhan. Kuari diganti three in one sampo. Masya Allah. Ini baraca ya orang Kristen ya, ya keistimewaan ya, ya. Nu paling pakai dalil. Aduh kekuatan yang Islam di Amerika. William mengatakan tidak ada manusia seperti Isa. Sebab mana manusia yang bisa membangunkan orang yang telah mati. Padahal Tuan Syekh Abdul Qadir lebih dahsyat tibatan Kanjeng Nabi Isa. Lamun Kanjeng Nabi Isa mah ngehudangkeun jelema. Gum biiznillah. Kang Syekh Tuan Syekh Abdul Qadir mah lain kitu. Gum biizni. Tandingan kusia Tuan Syekh Abdul Qadir Kanjeng Nabi Isa mah gum biiznillah hudang dengan izin Allah. Tuan Syekh Abdul Qadir mah aing mah moal make biiznillah biiznillah biizni aing mah. Gum biizni hudang coba eta. Jang nandingan Kanjeng Nabi Isa besi dianggap Tuhan. Allah nyiptakeun Tuan Syekh Abdul Qadir. Nu matak dibuek atau menang berkumandang Tuan Syekh Abdul Qadir ajaran-ajarannya di berbagai daerah. Naon sebabna? Sebab Kristen bakal kaledek. Lamun itu mah seorang rasul. Syekh Abdul Qadir mah umat daripada Kanjeng Nabi urang. Kanjeng Nabi urangna beuki leuwih pohara mun daekeun atuh. Umatna bae gumbiinilah. Gumbiini gitu, lain biinilah biinilah deui. Masyaallah. Nah, cek William tidak ada manusia seperti Isa. Sebab burung diciptakan dari tanah buburungan ceknya nak. Buburungan. Mamanukan. Siapa buburungan? Heran aing hese teh bahasa Melayu sagala buburungan. Heh kan urang mah mamanukan, aingna mah burung-burungan. Henteu menang buburungan. Salah tamun buburungan, burung-burungan. Aing mah teh karara bahasa Melayu mah geus hayang aing lah. Kecuali aing bahasa Melayu nu internasional bisa. Aing kitu mah bangsa Melayu cengkareng, gondrong, bolang, teh hayang aing mah. Teh hayang mah aing geus dikembangkeun ka situ. Yo, gua cariin lu aigok di sini. Eta mah ka aigok, masyaallah. Ka hayang urang mah ulah mah ka aigok. Kan aigok mah Sunda. Ya, lu kemana ayah yuk? Gak ada, gua nggak lihat-lihat lu. Kemana ayah? Ya, dari tadi gua di sini. Iya, gua nggak kelihatan. Ya, cuma ke pasar doang sebentar, sebatan. Bahasa asal gua sekolah itu sebatan guys. Tapi lamun gondrong lain deh. Kemana lo? Pernah? Apa? Kemana tong? Apa ini? Lu dari mana tong? Oh, dari sono keceng jasanya cepat. Saku maha kereta biswai. Masya Allah. Cepet biasa. Masuk tong. Hah? Masuk tong. Hah? Lu sama siapa tong? Aduh. Aing mal dei-dei. Ngobrol jeng nini-nini ese. Di gondrong ese jasa jeng nini-nini. Nupahela teh. Waduh cepet biasa. Gondrong. Mata kain kehayang. Aing malah gondrong kos gitu jasa. Cepet biasa. Duh ngomong saku mendek marah pak. Epan. Mata ngeles kehayang. Aing malah. Betawi ya, ini Betawi lain. Nuhun tak ulama bisa ke Indonesia, na intelek bisa. Ngan tilok dipake, jadi pohon deh. Itu tadi ayah buburungan gitu kan. Orang ngapain ngenahin, mamanukan, ngenahin kan.
Tapi kan di Indonesia mah lain burungan, burung-burungan. Sabo dolah ku masih abe. Cek William. Tah bisa nyen memanukan tina taneuh kemudian ditiup jadi manuk beneran. Saha? Eta mah henteu kudu Kanjeng Nabi Isa. Kipalak baheula kipalak Bogor anu tadi diasupkeun ka botol teh tak kipalak tah. Nu Soeharto Soekarno teh datang bae ka kipalak. Soekarno teh Soekarno Irahayang datang ka kipalak. Masya Allah. Matak dibere elmuna ku kipalak Soekarno teh termasuk Tiki Hairun lain leutik-leutik jelema kipalak mah lantaran bisa asup ka botol eta manuk dicekel ku nyana batu dikieu-kieu bisa jadi manuk. Kipalak eta komo atuh itu mah Syekh Maulana Hasanuddin mah waktu deuk tarung eujeung rawayan eujeung kitu Pucuk Umun. Rawayan boga ilmu Pucuk Umun teh sadeuleuh matanyana bisa hiber eta ilmu Pucuk Umun. Ditesna, dites ilmu Pucuk Umun mah 40 imah. Lamun geus bisa nyebrang 40 imah, eta berarti geus lulus. Tumata kuari di rawayan mah imah kudu 40 bae. Eta teh ilmu Pucuk Umun ngaranana. Jang leng-leng nyeritakeun ngetes, ngetes, ngetes ilmu Pucuk Umun 40 imah. Dele hiber mun geus ngalengkah 40 imah berarti geus bisa diteruskeun. Kuari ge masih keneh. Engke ka ditudah satungtung dele sat hiber ditandingan ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ditandinganana ngadu kotok. Itu mah kotokna geus jago menang male. Sedengkeun, sedengkeun Maulana Hasanuddin mah pan teu mawa kotok-kotokna kotok jalak biasa. Culak cilek Maulana Hasanuddin. Leh, cek Maulana Hasanuddin, aya balokeng ye. Balokeng bae dikieu-kieu. Hei balokeng, sia jadi kotok jalak berem. Poh, poh. Kongkorong. Hebat. Atuh boro-boro Kanjeng Nabi Isa Syekh Maulana Hasanuddin nu belah dieu, belah dieu putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah bisa nyiptakeun kotok jalak berem ti balokeng. Kakarak manuk manyar temlah kecil nama gua segitu mah tuh. Oh, balokeng. Begitu diadukeun atuh balokeng mana eleh. Atuh deuk kumaha elehna aja balokeng nyinganan atuh. Tinggal sama Maulana Hasanuddin mah mantep biasa ya kotok teh kana ieu. Atuh batur mah teu jarahoeun pan nyana doang nu nyaho moal eleh kotok aing mah kajeun kumaha ge. Bener bae lantaran eueuh nu eleh tanding kedua minggu hareup hari Jumat badasar tadi tukangan Banten aya ka dinya teu rame ya oke okay. Geus balik nu eleh nu menang tarung kedua kali bingung ngeleh kedana kumaha jalain ilmu leutik-leutik ya ilmu Pucuk Umun teh nah aya Ki Soleh Gunung Santri asistenna. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bangun nepuyengin amat jeung bingungin amat aya naon Sultan pan urang Jumat pas asar kadu kotok di ditu. Ai si eleh yeuh si eleh ulah bingung-bingung cek Soleh tuh bagus Soleh ai kitu sia boga kotok henteu pan atuh bisa ngaulah bingungin kula bae jadi kotok de bisa sia bisa coba buktikeun. Bismillahirrahmanirrahim bismillahi wa bi'aunillah wa bi mali teruskeun ku aing. Usia ta direkam sia aya babacaanana biaunillah wa biqudratillah wa bitrus bismillah doang babacaanana ulah napas bismillahirrahmanirrahim bismillahi biaunillah wa biqudratihi wa biiradati dan lain sebagainya 9 moal diteruskeun sia mah emang kitu bae ngajina guguruna embung. Coba cek cek Sultan brek jadi kotok ngan kuari mah jalak hejo tadi jalak berem balokeng atuman balokeng mah berem kuari mah jalak hejo cek Sultan Banten sia jabisan ilmu sia tapi lamun lain dek tarung ulah wani-wani sia nyarupa kotok di hareupeun aing dipencit sia ku aing. Moal cek tu bogo Soleh mah dek ngahargaan katuan be jailmu nage munang tituan Hei guys bilang deh bilang deh nah guys siapa Jumah guys siapa ngarupa kotok adek bener baik ta sholat Jumah terus langsung ke kesultanan kuari siap siap asah gara ngarupa kotok ngarupa kotok coba kongkorok kongkorok ngerada gede sorono atuk Soleh yang anak itu tama kongkorongo cak
Sultan Maulana Hasanuddin ulah pati lo pokok rokok ya ya ngadu mah ngadu wae. Masya Allah, dibawa ke Tuan Syekh Sultan tet dijinjing. Hayo di kalangan geus gede hate moal eleh kotok aing. Pokona mah nu eleh baca dua kalimat syahadat tanggung jawab kotok aing moal eleh. Cakucuk umun ulah sombong. Ulah sombong ulanan. Kotok aing teh meunang malena bulanan taunan. Geus bake awi buta, awi dempet. Geus macam-macam tah eta mun aya awi buta, awi dempet eta pucuk umun eta. Kepercayaanana. Wari lompat ka Cikupa, baroga urang Cikupa tolol tadi Cikupa. Nah, diusap-usap make eta cak pucuk umun. Hayang ngadu. Wah, ear-earan atuh jelema sabuan dan tumplek kabeh. Watuh tuh bagus soleh. Ngadu deuk. Itu geus kongkorongok deui kongkorongok deui nyaman teu. Itu kongkorong nang tangan pan. Kotok teh pan kitu bener teu? Atuh siapa osok ngeuleuy cing. Main kotok kabe horenganan. Masya Allah. Nah, tidinya kongkorok pas. Iya, itu bagus soleh. Rongok sih sekali mah. Kongkorongok. Kagetin orang pucukku begitu amat ya. Asana lain sorok kotok teman. Dar diadukan. Eleh lah, lain eleh semua eleh. Kapacok lo. Wah, eok. Wah, urang pucuk umun surang. Ah, sia lalab. Beakeun. Ah, geus kagitik deui, geus kagitik deui. Kakarak mulai. Heh. Atuh jelema jingan. Sepira ngalawan ku otak atuh. Dia dah. Eta mah atuh tangkisanana jeung sepakanana kos lain kotok bae. Kos lain kotok tapi disepak. Syat. Gulinting keluar kalangan. Wah, cak pucuk umum parah amat di sepakan. Wah, lain batrak-batrak ini mah kotok. Cekal deh kotok, diadukan kalinya. Tata-tata-tata-tata-tata. Buah, disuaikan. Burak. Aduh, cak malasan ini mah gitu-gitu deh, ya tuh. Datang ke ucutan kia, ya bohong. Datang ke sele, pucuk umum. Eh, sadat, sadat, sadat. Tetep baik, tedaikan sadat. Sekali deh. Nista maja utama nanti dilanjutkan ku Maulana Hasanuddin akhirna tetep datang ka kuari pucukum ima keur carita naon boro-boro kangjeng Nabi Isa Syekh Abdul Qadir bisaeun termasuk Sultan Maulana Hasanuddin balokeng ditepak jadi kotok Syekh Muhammad Soleh ngarupa jadi kotok kecil tamah make jeung di pangeranan kangjeng Nabi Isa kakarak bisa sakitu bae ge. Nah barati teu kaharti ku jelema nu lurus otakna, nu lurus pikiranana, nu iman ka Allah jeung iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manya aya pangeran dinobatkeun, manya aya pangeran jajadianan ku sebab boga kaistimewaan dipangerankeun teu kaharti. Teu kaharti sing hade, na yeulah kuari merajalela Tangerang dikuasai pembangunan gerejana. Sing hade, geus urang tingali di Sumarekon tinggali di BSD, di berbagai daerah gereja maruncul. Padahal bupatihna muslim. Padahal DPRna muslim mayoritas. Padahal camatna mukmin yang muslim. Padahal lurahna muslim. Tapi kok tanda tangan nyana tewaniin 10-20 juta atau mobil ratus-ratus juta. Awakna dek dibeleub di neraka jahanam. Inggis amat aing buka lurah kitu. Inggis amat aing boga bupati kos kitu. Inggis amat boga gubernur boga kos kitu. Naon bedana tuh gubernur muslim jeung lain muslim? Matak naon atuh bedakeun saeutik? Cenah kan demokrasi. Deuleuh heula lokasina geus memungkinkeun apa henteu. Harus ada izin warga yang betul-betul sudah mayoritas Kristen. Ieu mah di tengah-tengah muslim nyeun gereja, teu kaharti aing. Duit lumayan, sia kabita ku duit di dunia bisa meuli mobil Avanza, bisa meuli mobil Innova, bisa meuli mobil Mercy Baby Ben, Volvo, Lexus dan lain sebagainya. Sabaraheunaana mobil sia dikerebokeun dina neraka, dipanggang sia bupati. Dipanggang sia camat, dipanggang sia lurah. Deuleuh ku sia tangerecekna. Sate
awak sia bakal leuwih tibatan sate gerecekna ridho dengan ayana agama luar Islam. Na'udzubillah min dzalika mahamun anak urang. Na'udzubillah min mentak singade ajikeun anak urang kana masantren ku ari mah lain lalawar hese ngandelkeun birokrasi pemerintah hese luar biasa. Geus ku ari mah urang pabisa-bisa lantaran duit dan lumayan ti Roma duit datang ke Indonesia luar biasa, ti Vatikan datang ka dieu luar biasa, eleh debat nyana melalui birokrasi logor anu luar biasa. Na ieu mah geus teu bisa disimpen ti sumput salindung, tapi tetep bae di mana aya nu nek ngabangun perjuangkeun batur ye memperjuangkeun hayang atuh urang memperjuangkeun mun mantak naon nyana di tengah-tengah urang berjuang supaya jadi atuh batak naon urang nu mayoritas berjuang supaya ulah atuh gitu bae aduh berjuang datang ka lurah datang ka camat. Nah lamun ti ditu na ti ditu camat dibere duit deuk tanda tangan urang bere golok mat kada leuwih ya. Nah ni, golok. Perhenti nol ni. Perhenti masjid kotok membe. Wah iya, perhenti masjid nol. Cek cemut gula sok itu. Eh, gula sok itu kita. Gugurkan tanda tangan. Golok nyangsang sih aje. Tanya ho aing turunan. Nan kita ngarana ta. Masya Allah, sih mun tanya ho aing orang terup. Tenyaos sia agalagat orang terup sia aing mah kajenteng payah ge sabilillah asal ulah jadi gereja. Awas sia beuheung sia urang mana sia camat. Ye pan ieu mah bupati. Bupati da ku aing geus diriksakeun. Atuh ngomong-ngomong heulanan urang. Jang naon kajawaraan teh tah kos kitu. Hayu di pabrik ku tutang ka tenteng. Hanya hayang jadi satpam doang golok nyangsang ai ieu diantepkeun. Hudang terup. Hudang waru. Udang pasar kemis, eh, di pasar kemis berarti lok iya gelut dengan menangan doang. Pasar kemis bah, gelut berarti lok ngan jadi raja. Itu orang pasar kemis. Nu gelut mah orang sejen. Tapi nu jadi raja orang pasar kemis, blon tak pasar kemis. Gayalah kercerita dinobatkan menjadi Tuhan teka harti karena boga keistimewaan dinobatkan jadi Tuhan. Menya pangeran dinobatkan ku manusia. Tetapi ai katutupan mah pan batinna masyaallah geus datang ka kuari didawahkeun kuari ge sing ade bisi aya nu make baju putih ka luhur hideung ka handap sing ade anak urang bejaan Kristen dah Kristen ebra kiai kabeneran make nu kitu sing ade dah oh ieu mah paingan sekupi ieu mah ye nda yeulah caritaan dina Al-Qur'an nu bakal ditanya ku Gusti Allah jada yaumal qiyamah nu bakal disaksian ka denge ku urang kabehan urang memeh kiamat jaga geus nyaho heula ti heula nyaritakeun kaistimewaan Kanjeng Nabi Isa nu kemudian dinobatkeun ku masyarakatna menjadi Tuhan, Tuhan Allah, Tuhan Ruhul Kudus, Tuhan Anak atawa Isa. Ulah urang mah pangeran mah eje la awwala lahu wa la akhir awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha hiji be Allah subhanahu wa ta'ala. Urang kudu percaya ka rasul-rasul Allah, percaya ka Kanjeng Nabi Isa bahwa Kanjeng Nabi Isa lain pangeran rasul Allah, percaya ka Kanjeng Nabi Musa lain pangeran rasul Allah, percaya ka Kanjeng Nabi Nuh lain pangeran rasul Allah. 25 rasul wajib dikanyahokeun lain pangeran rasul termasuk Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain pangeran rasul, pangeran mah hiji Allah subhanahu wa ta'ala. Bakal nyaritakeun ka hayang kaum hawariin pecinta-pecinta Kanjeng Nabi Isa anunya na selalu mengikuti Kanjeng Nabi Isa ke boga kahayang mohon ka Kanjeng Nabi Isa ke minggu hareup pun teu kaburu ngabesan. Wallahu alam.